ieu. Kenaon nu? Keur galau ye. Sok curhat atuh curhat. Karunya salaki urang teu balik-balik. Nah, emang nanya di mana gitu? Di Jakarta. Pantesan atuh di Jakarta mah loba corona. Heeh, puguh sok kalah hariwang. Telepon atuh hariwang mah. Puguh ieu ge keur nungguan di telepon, tapi teu nelpon-nelpon. Telepon atuh ku Nunung. Ih, Pan pulsaan, Din. Nelpon heula ah. Rinduna geus teu kawadahan. Tah, HP disada. Tah nelpon oge ditungguan ti tahun kamari. Abong leulah teuing. Mangkira nyawa angkat heula. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diantos ti kamari teh nelpon-nelpon wae. Nya punten we, pan Aa keur sibuk berjuang di dieu demi sebongkah berlian kangge neng seorang. So sweet. Pasti atuh demi neng. Bade iraha uina, A? Duka puguh pan di dieuna PSBB teu tiasa mudik. Pan saur Pak Presiden ge pulang kampung mah bisa. Nya kitu. Ke isuk mulang neng. Iya siap diantos, A. Muhun. Tos heula nya bade nyari rupiah deui. Mohon mangga, A. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bro, rek kumaha iraha mudik? Hayang nama isuk, tapi kumaha nyebut nama mobil. Tuang motor we rek, tapi tong moal kantong, moal karung, eusian jukut, meh teu disangka mudik. Heuh nya, meh disangka orang lembur ngarit. Siaplah jadikeun isuk burit, balik. Tuang ngarit heula. Heuh, siap. Sakapeung mah asa lieur ku pamarentah, cenah mudik jeung pulang kampung teh beda, tapi gian ek mudik hese. Heeh, beuki lieur aing mah. Ah, aing. Iya. Curhat atuh curhat. Aduh. Tah, HP disada. Heueuh nya, ih lain. Teu disangka mudik. Heuh nya, meh disangka orang lembur tas ngarit. Heeh, siap. Sakapeung mah asa lieur ku pamarentah, cenah mudik jeung pulang kampung teh beda, giliran rek balik hese. Heeh, beuki beuki. Dan diganti ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami segenap kru Cekas TV mengucapkan marhaban ya Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa 1441 Hijriah. Terima kasih buat yang sudah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you.